Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alajengkeun hancak harapan ngalokat kitab Khulashoh Dzulul Yaqin jilid katilu bagian pelajaran katilu puluh hiji halaman 50. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Adarsul hadi wa salasuna ari ieu pelajaran katilupuluh hiji eta mubayyatu aliyin radhiyallahu anhu ngabayatna sayidina ali radhiyallahu anhu hiji. Dzalla geus bingung kasasar bingung saha almuslimuna muslimin ba'da qatlil khalifati dina sabada terbunuhna khalifah Utsman. Wal kalimatu sareng ari kakawasaan fil madinati di Madinah eta lisuari pikeun pirang-pirang pemberontak. 2. Walaisa sareng teu aya amamahum di hareupeunana itu muslimun saha manjalma yasluhu anu pantes itu man lil khilafati pikeun jadi khalifah illa Ali ibn Abi Thalib kajaba saha Sayyidina Ali bin Abi Thalib. 3. Padahabu maka berangkat itu muslimin ilaihim atau muslimun ilaihi kaitu Sayyidina Ali ma'a ba'di sahabati sarta sapalihna sahabat liyubayi'u karena supaya ngabaiat itu saha muslimun muslimin huka Sayyidina Ali bil hilafati kana jadi khalifah pamtana'a maka nolak itu Sayyidina Ali. 4. Walama alahu ya teh walamma alahu sarang samang-samangsa terus tumerus itu muslimun alaihi ka Sayyidina Ali ajaba mangka nampa itu Sayyidina Ali tolabahum kana panyuprihna itu muslimin wahua sarang ari Sayyidina Ali eta ya'lamu uninga Sayyidina Ali annahu sanyana Sayyidina Ali yastakbilu eta bakal nyang harupan itu Sayyidina Ali fitnatan kana fitnah la maraddalaha anu henteu aya jalan kaluar eta tetep laha kana eta fitnah pikeun eta fitnah jadi teu aya jalan kaluar tina eta fitnah hese. 5. Wa ba'da antamat jeung dina sabada yen sampurna naon al bai'atu bai'at khotoba mangka khutbah itu Sayyidina Ali finnasi di jalma-jalma pahamida mangka muji Sayyidina Ali Allah ka Allah wa asna sareng ngalem Sayyidina Ali alaihi ka Allah sumakola teras ngadawuh itu Sayyidina Ali ayuhan nasu he eling-eling manusa innallaha saya sunah Gusti Allah angzala eta parantos ngalungsurkeun Allah kitaban kana kitab hadian anu nuduhkeun yubayinu anu ngajelaskeun Allah bihi dina itu kitab al khairo kana kahadean wasyara jeung kana kagorengan fakhudu mangka kudu nyokot aranjeun kabeh bil khairi kana kaalusan wada'u jeung ninggalkeun arajan kabeh asyara kana kagorengan. Itaku kudu takwa arajan kabeh Allah ka Allah ibadallah he pirang-pirang hamba Allah fi biladihi di pirang-pirang lemburna tanapi negeri na Allah wa ibadihi jeung di hamba-hamba na Allah innakum sanjana arajan kabeh eta mas'uluna anu bakal ditanya arajan kabeh hatta adil biqoi sehingga tina pirang-pirang bagian wal bahaim jeung pirang-pirang sato atiu kudu taat aranjeun kabeh Allah ka Allah wala ta'su jeung ulah maksiat aranjeun kabeh hu ka Gusti Allah wa idza ra'aitum jeung di mana-mana ningali aranjeun kabeh al khairu kana kaalusan fakhudhu mangka kudu nyokot aranjeun kabeh bihi kana itu khair wa idza ra'aitum jeung di mana-mana wa idza ra'aitum jeung di mana-mana nempo aranjeun kabeh asyara kana kagorengan fada'u maka kudu ninggalkeun arajan kabeh hu kana itu syar. Silatun ari eta pirang-pirang patarosan ma hadasa ma eta naon hadasa nu terjadi itu ma ba'da maqtali Utsmana radhiyallahu anhu dina sabada terbunuhna Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu ilaman kasaha dhahabu berangkat itu kaum limada karena naon imtana'a nolak saha aliyun Sayyidina Ali awwalal amri dina kawitan urusan madza kana naun fa'ala midamal itu Sayyidina Ali ba'da mubayyati aliyin dina sabada di bai'atna Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.